Hidung, aing terus ka awewe ye. Saha euy? Serius menikah jeung aing wae dah. Ih, aing mah serius ye. Aing geus serius boy, aing hayang ka nu alus. Dengekeun aing ye. Kumaha carana aing meunangkeun awewe eta euy. Ke dia mah pangneangan ku aing, beungeut jiga galon kieu mah. Rang da ge jujur dia. Aing aneh aing dia. Oh geus teuing ari alus mah, aing sebenarnya mah euy keur memperjuangkeun jelema anu bodina lebih dina kos gitar Spanyol. Oh, aing nyaho gitar Spanyol teh jiga nu kieu nya. Oh, nya eta. Ai, ari itu perut jomblo keur naon? Dia ge jomblo lain. Eh, aing mah jomblo ngintel aku doang. Ayo ka ditu yuk. Ayo kita. Ayo kindeng. Gitu orang. Itu aing kecelakaan itu ada yang aneh. Parah. Uy, dia. Mana rok kaum dia keluar gentang. Eh, aing rokok dia tam nanti Jepang dulu. Oh, coba nih aing. Nang beli di belah mana ya Jepang euy? Rokok kos kieu. Eh, eta Jepang, belah itu waduk Kali Adem. Aye di mana-mana ge waduk Pluit, lain waduk Kali Adem. Aduh. Dewe, wih masa depan nih. Kayak angkat telepon nanya. Halo, ada apa cintaku padamu? Ai kamu tuh sahanya. Eh, dasar wanita gak akhlak. Hehe, ai kamu tuh lagi di mana? Iya kekumpul, jeung pasukan jomblo, biasa rek atur strategi sibuk. Waktu ngaprok. Edek balik preman rokok. Eh, Kindeng, mau jeung ka dieu tong teleponan bae. Aing nelpon nu kadalapan ya. Ayo telepon. Kira euy, aing telepon urusan masa depan ieu. Aing utah pak kan tak penting dah. Tadi mah nyuruh aing diuk. Halo. Halo, Luwak Kopi passwordnya. Pernah deket tapi tidak jadian. Jir, kieu amat awewe. Curiga can pernah diasupkeun kana jero bedug meureun. Hah, ngomong naon coba sekali ini. Geus lah, arek lauk daun, arek lauk peda ge nu penting aing ngamprok jeung maneh. Oh, dia lauk peda mengeunah di dahar. Ih, kan udah har beuki. Geus geura aing ketimu mah atur bae waktuna. Oke, urang teh ngumpul heula jeung barudak. Yang geus atuh. Beuh, rasanya. Hei, ka mana ya? Bete kurang paling nyuci otak yuk. Ka mana meureun tuh keur aya razia bunuh goreng. Ari kamu ngomong teh teu disaring deui. Pas beungeutna kasep bae. Kasep ya. Ai. Geus mending baralik yuk jeung sore ya he. Yuk. Ih, rokoknya bawaan. Euy, oh. Deng, di mana? Di Mekah aing euy ku umroh naon teh. Oh, dia mah. Aing serius ye. Beuh, atuh aing jadi obat nyamuk meureun di mah dia. Heuh, bae, da dia mah beungeut teh ge jiga anu dibungkus obat nyamuk ya. Jih, sia mah kasar anjir. Apa sian gak buat sahabat? Si Otong motor aja, OTW lur. Oke, besok ya. Mana wewena mana? Sabar, jalan meureun. Oh, itu orang di video bae. Kayak aing tapi beli kopi lah kontainernya. Oh, siap. Oke, halo. Ke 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 ke. Aing asa kenal ya, si Dana, si Dana ke aja budak ya. Oh, ini aing anu kok beungeutna. Bos kumaha? Ipa naik kabeh sih. Ai, mana rek ka mana cenah rek bobo cepet ngerek ka timuan lain. Ke ke, emang mana kenal kasih ieu deung? Ngaco atuh ya, ieu nu paling diceritakeun selama ini nu paling keur diperjuangkeun boy. Jadi nu selama ieu kurang diperjuangkeun jeung saling mendukung. Jelema na ieu kieu aneh. Beuh, aing mah nasib amat ieu. Ke, dicingelan, marni ngejelaskeun. Nanti cing mana urusan persahabatan hancur ieu mah. Eh, mana geus cicing wae heula ulah waktu campuran. Ih, naon eta budak kan sama amat. Apa negara dulu kita dan kamari paling geus dibereskeun. Woi, aya naon ieu? Camah amat kadeuleuna. Itu mang, urang suka awewe ye. Eta awewena sarua nu bicara musik deng. Jadi bingung ieu lajuna mah. Oh, ngerti-ngerti. Lamun kieu carana mah mending tanyakeun bae kana si Marni. Ke geura Marni, sanek milih saha? Gindeng jeung Utot teu nyaho lamun awewena teh Marni. Lamun kieu carana mah Marni teh ngarusak persahabatan. Beuh nya mang, jamarni ge berbete bae. Bagus si Marni, sia nek milih saha? Hampura nya sadayana Marni teu milih saha dan Marni juga teu bogoh ka saha. Beuh, jadi kieu perjuangan aing selama ieu sia-sia gitu. Aing berharap lebih karena dia mah. Gindeng, Utot, kupingkeun. Gindeng jeung Utot udah pada egois. Masalah cinta sono naon belum tentu nu ngaran masalah cinta bisa membuat Gindeng jeung Utot bahagia. Tapi persahabatan di mana Gindeng jeung Utot, ketika Gindeng terluka, disitulah kalian bisa tertawa. Geus, ayeuna mah lupakeun tentang cinta. Kunaon sebabna geus lamina urang berhubungan dengan cinta. Action. Deng. Aing. Action. Deng. Aing geus ka awewe ieu. Ih, kela udah. Action. Apa ya? Apa ya? Action. Oh. Naon anjing. Sa. Action. Yo. Yo. Kita tadi aing bedul. Ulang gede, ulang gede. Sen. Eta jepak. Jepak. Di mana-mana ge waduk Pluit, lain waduk Kali Adem. Aduh, moal. Aduh. Kamu tuh salah ya. Sayangku. Gimana dia ketawa tuh? Aing nelpon nu ka-8 ya. Action. Geus geura. Action. Geus geura nu hayang ketemu mah atuh bawa. Heula eta korosanya kumaha? Ari kamu ngomong teh teu disaring deui. Kos beungeutna kasep bae. Kasep ya. Ai. Geus mending baralik ieu jeung sore ieu heh. Yuk. Action. Ke mana? Cepat tinggal. Mungkin salah ya, Emang mana? Ayo disambung. Action. Nonton. Kela icing, Marni. Geus, ngomong. Action. Si Utot kenaon. Secara posisi yang menulis dia. Coba dia, mana ya? Yuk. Iya, lamun nih. Action. Beuh nya mang. Action. Beuh nya mang. Marni ge teu bisa mikir dua kali. Payahna udah besar di mana? Action. Iya, kayak. Santuy ya, santuy ya. Lamun dibawa.